Sastra Anu Mulia Wilujeng Tebang Dangu Sarang Acara Matu Dongeng Enteng Pangbeberahmana Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hanca Dongeng Nugatunda Carios Nyambung Judulna Judulna Para Wargi Si Jago Rangket Ye Dongeng Karangan Mang Otang Ayina Teh Dina Bagian Munggaran Alias Bagian Kahiji Carios nyambung nuju duana nyaeta apunten para mitra dileraskeun heula ya punten apunten ah kedah kieu ieu pasna teh aitos pasna para wargi aitos pasna carios nyambung judulna si jago rangket ieu karangan Mang Otang atuh para mitra sadaya dina bagian kahiji atanapi bagian munggaran mangga Uang hanca bae sadinten-sadinten ieu dongeng saur Mang Otang teh cenah mung saukur karangan kitu para mitra bilih nu kasabitna minuju alit cenah kasebat ngarantos dewasa hapunten sanes dihaja atuh cenah kacarioskeun lakuning perlampahan hapunten oge kagambarkeun lembur matuh banyar karang pamidangan hapunten nu kaseueun kitu saur Mang Otang teh Mangga urang hanca bae dongengna judulna nyaeta si jago rangket. Kocapkeun para mitra dina hiji peuting keureum memejehna sepi jempling. Menengan meneran tanggal 12 bulan mulud. Atuh biasa antara tanggal-tanggal eta mimiti tanggal 12, 13, 14, 15. Tiap bulan oge mun menerana bulan mah cenah para mitra bulan urang. Memang waktu-waktu bulan moncorong kacida enahna. Aya paribasa cenah para mitra caang bulan 14 teh. Moncorong meni jelas atra katingalinangan henteu panas. Ai tahun Masehi nama tahun 1825 harita teh. Oh, slami para mitra ngadongengkeun nyaman baheula pisan ya para wargi tahun 1825 cek para sepuh mah jaman normal cenah teh jaman normal aduh wah mang jaya ge di mana kene para wargi mangga urang teras di langit caang meni mabra bulan teh para wargi sadaya cek nu bohong teh amalir ibarat bulan tinggi ibarat tiberang we cenah ngan memang sok sanajan mabra caang na henteu panas karasana eta teh nimbulkeun kabungah pikeun nu araya di eta lembur Rupa-rupa paripolah jalma harita teh. Atuh lamun datang caang bulan cenah para mitra model kitu. Disebutna bulan purnama. Loba jelema nu geus mimiti cenah nu ngabarumbang. Rupa-rupa pamolahna jalma-jalma nu ngabarumbang teh. Malah mah di sagigireun barudak ulin meni rarecet. Aya nu keur galah, aya nu keur ulin anu cenah eta. Sasalimpetan jeung sajabana ti eta malah oge para wargi loba cenah nu marandi
ngadon mani boh di sumur, boh di pancuran. Pon kitu di situ, di walungan, jadi masing-masing nurutkeun kahayangna sewang-sewangan we. Anu sawareh mah cenah jalma-jalma aya nu ngadon jararah ka kuburan-kuburan nu geus kasohor sok aya karamatna. Saenyana mah peuting harita teh teu tiiseun-tiiseun teuing lantaran diburuan loba barudak nu keur arurin. Rupa-rupa pisan pamolahna atuh dina tatangkala nu deukeut ka eta lembur. Rame ku sasatoa nu sok liar ti peuting kaya naing jangkri ka meningang ngengkreng kadengena cari cangka seakeur ngahkaran para mitra sadaya. Atuh sora manuk cenah para mitra sadaya manuk koreak pating karoe harita ge pating karoak bueuk pating karueuk sora-sora bancet jeung bangkong nu aya di pasawahan rame pa menikang kengkong sorana. Aya nu matakeueung eta sora manuk sirit uncuing anu keur ngelak wae dina ti wanci magrib keneh oge dina pucuk awi kadengena meni kitu cenah para mitra sadaya. Malah ku para sepuh nu baheula mah sok dipake ciri wanci cenah lamun aya manuk sirit uncuing di sada teh sok aya we nu pupus alias nu maot boh di lembur eta atawa di lembur sejen nu deukeutna ti eta tempat anu dipake di sada ku eta manuk teh para mitra. Para wargi anu mulia, ari eta lembur teh katelahna kampung Talaga Wangi, Desa Pakenjeng. Dari situnya para Desa Pakenjeng Kacamatan Bumbulang para mitra sadaya. Atuh di eta lembur kurang leuwih ari kana 24 imah mah aya. Ari pacabakanana rata-rata kana tani. Di antara eta imah nu aya di eta lembur aya hiji imah kaitung kasebut rada alus. Lantaran ieu mah dihareupna ge make di kacaan sagala rupa. Rumah kacana dicet abu-abu. Atuh kentengna biasa we ku kenteng biasa meunang ngahaja pesen ti lembur cibuyutan. Teu ku inyuk atawa ku welit siga imah-imah warga anu sejena di dinya. Atuh diburuanana di pelakan ku rupa-rupa kekembangan kaya ning hebras, malati, kembang sarangenge, kembang roh. As kembang sedep malem jeung rupa-rupa deui kembang anu sejena. Ari di jijireun imahna eta aya kekebon anu pinuh ku rupa-rupa lalab-lalaban. Kaya ning wortel, anewi, terong gede, terong maruka, kol, bonteng, surawung, saledri, bawang daun, oge aya bawang beureum. Lega gimana mun para mitranya? Muni aduh, muni sagala dipelak jigana sajumpluk-sajumpluk. Si horeng para mitra nu disebat geuningananya warung hidup teh tiba heula ge ti taun 1825 tos aya nu tiasa ngamangfaatkeun. Giramana eta aya ning wortel, anewi, terong gede, terong maruka, aya kol, aya bonteng, surawung, saledri, bawang daun, wah aya bawang beureum sagala rupa dipelak para mitra sajumpluk-sajumpluk jiga nama kitu. Atuh teu matak heran keur kasebut urang dinya mah. Lantaran pacamat pangsiun teh kagungan gandek katelah namang bohim. Ari bojona katelah biutima, tapi sapopoena disebut biuti bae, bener, pamajikan mang bohimnya. Mang bohim kasebut gandek nu ngarti jeung loba kadae. Atuh cenah para mitra sadaya, teu daek cicing pagaweana teh teu ngeunah nganggur. Sok sagala dicabak nu disebut hampang leungeun. Hampang birit namanya, hampang leungeun tukang cacabok hampang birit. Ah ieu mah es tuning kasebut jalma rajin we taya ka petolanana. Geura eta we dibeh lebah. Kapan bumina dihaja dipernahkeun cenah ngenyeun sisi pasir leutik. Anu ngocorekeun cai nyusu, anu heranga genclang tuluy nyieun kukulahan leutik. Nu caina jadi babalongan terus make pancuran ku awi leutik. Cor we. Ngocor jadi pancuran
benang dipake mani, dipake kukumah, dipake abdas, atawa sakapeung sok dipake nyeuseuhan sagala, ari teu aya kaperluan mah eta pancuran teh sok dicocokkan bae, ditonggoheun eta pancuran aya tajud paragi salat. Da sok loba jalma-jalma nu tas baralik ti sawah atawa ti kebon ngaraliwat kadinya sok ngaradon mani, kalolobaan nama terus sarolat wanci bedug lohor. Ari lebakeun eta pancuran aya sawah. Lumayan weh kabehanana aya kana genep kotakna. Nya kurang leuwih kana sahektar mah aya cigana teh. Nya ari keur kabeneran diserang ku hama mah lumayan weh. Nepi ka tepung motong atawa panen teh. Tara cenah para mitra punten. Lamun kabeneran teu diserang hama punten. Lamun kabeneran teu diserang hama, nepi ka moal potong teh para mitra, nepi ka tepung panen teh cenah tara meuli deui. Demi dunungan Mang Bohim disebutna Kacamat Pangsiuna. Jenenganana nyaeta Raden Suryawinata Kusuma. Ari istrina nu kasebat Neng Ningrum Kania. Atuh keur waktu harita mah kasebutna teh Mena. Ari putra pameget nu jenenganana Raden Supardi Nata Kusuma. Yuswana nembe 5 taun. Mang Bohim ge boga anak deui lalaki nu umurna 6 taun. Ngarana Jang Samsu, nya paneneh nama sok disarebut Jang Cucu Bae. Ari putrana pacamat sok disarebut Den Yaya. Daeta cenamereun ngarah ponok ringkes. Itu we barudak arulin saban poe maratuh di eta kebon awi. Eukeur mah iup atuh. Jeung deui lalenang patempatanana. Matak pikaresepeun barudak ulin. Boh ucing-ucingan, boh galah main kaleci, main bancul, ngaradu muncang, ngaradu sigung, kekitu nyarariin jajangkungan, menipa bisa-bisa balap, dina ngagunakina. Ngasohila para wargi sadaya, ngasohila ngasoh. Pamiarsa mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna nyaeta si jago rangket, si jago rangket mangga urang teraskeun. Sakumaha nu kauninga baretah barudak ulin di dina. Atuda maratuh di eta teh kebon awi keukeur mah iuh jaba lalenang deui. Matak pikaresepeun barudak nu arulin. Boh ucing-ucingan, galah marain kaleci, main bancul ngaradu muncang. Kekitu nyariin jajangkungan, menipa bisa-bisa balap, dina ngagunakin. Babaturan ulin Den Yaya memang loba ayah kana tujuh urangna. Tapi nu kasebut deheus jeung Den Yaya,
jeng cucu mah ngansa urang nyeta ngaran Ceng Buhun. Ai Ceng Buhun putrana mama kiai di kampung eta. Nusok ngajar ngaji kabarudak seusining lemur Talagawangi. Atu teh matak heran. Ye barudak nu tiluan teh jadi sobat anu mandok pisah. Saka nyeri, saka peri, teu weleh silih tulungan, silih belaan dina urusan perkara naon bae og. Ceuk paribasana kacai jadi saleuwi, kadarat jadi saloga. Sayan Den Supardi jeung Samsu oge ngarajina di ramana Aceng Bubun. Tos aya kana genep bulana di ramana Aceng Bubun teh nyaeta mama Kiai Haji Sulaiman. Atuh ari dina wanci magrib biasa we sok dianggo salat nu lima waktu kalawan barjamaah. Oge dina poe Jumaah sok dianggo salat Jumaahan. Memang seueur oge jalma-jalma nu daratang ti sejen lembur nu ngahaja ngadon salat Jumaahan ka masjidna Mama Haji Sulaiman. Anjeuna ku jelema-jelema salembur eta mah pohara ka anggon. Margi Mama Ajengan teh upami parantos nerangkeun naon perkara. Tina hijiha ari teu acan kahartieun ku rahayat kabeh mah tara bosenan dina nerangkeunana. Nembe upami parantos sadayana ngalalartos teras digentos deui ku pasal-pasal nu sejena nu aya kaitanana sareng bagbagan kaagamaan. Oge upama aya waktu misalse kabarudak sok ngajar elmu silat. Ilmu silat, ilmu pencatean. Ilmu menpo. Atuh hayeuh barudak mah beuki resepeun we. Diajar ngajina ka Mama Ajengan teh. Da eta resep cenah diajar menpona. Da eta resep cenah keur jurusna. Caturkeun dina hiji mangsa. Menengran tanggal genep bulan Syawal. Geus jadi kabiasaan saban-saban sakola desa nu aya di pakampungan sok ngasupkeun murid anyar. Kitu deui Mang Bohim nuju sibuk keur ngadaptarkeun Den Yaya putrana Pak Camat teh. Atuh anakna Jang Samsu deui ari nu saurang deui nyaeta Aceng Buhun. Margi diwiatan kuramana Mama Ajeng kuramana nyaeta Mama Ajengan Sulaiman. Atuh nu didaftarkeun sakola desa pakenjeng teh jadi tiluan. Ari babaturan ngahijngajina mah kabeh ge arembungeun. Alesanana cenah jagana lamun sakola teh sok dijieun soldadu ku Walanda. Sanggeus eta barudak nu tiluan ditarima jadi murid kelas hiji sakola desa pakenjeng kunu jadi guruna. Mang Bohim kawidian mulang kabumina ngan amanat paguru cenah enjing kedah nyaranak artos satalen kanggo iuran sakola atawa harita mah disebutna bayaran sakola bae. Dari bangsa asbak atuh cenah sabak pramesti asbak sabak gerip buku buku tulis patlot jeung ngobang sina mah aya di paguru. Ring we cenah ieu jelema nu opatan teh barali ka kampung Talagawangi. Barang keur ngeunah-ngeunah leumpang di jalan. Ok Jang Samsu harita teh naros ka bapana nyaeta Mang Bohim. Upeunjing teh kedah lebet sakola teh ngawitan tabu sabaraha. Abdi mah sieun kasiangan, Pak. Ih, ngawitan anu lebet mah ditabuh 7. Tabu 10 mulangna. Tapi ujang mah jeung sarerea ini ti imah kudu jam genep isuk-isuk pisan. Sabab kapan lembur urang mah rada anggang ti sakola teh. Lamun teh mah datang ka sakola aya keneh waktu. Kapan eta waktu keur ulin atawa keur reureuh? Bari jajan naon we nu matak wareg dah. Tapi ari alusna mah uwah wae ka jajan isuk-isuk keneh nya. Sasarap we. Memes jam genep teh sarapan heula di ditu di imah. Oh, jeung abdi teh tiluan kedah miwas jam genep. Ngarah dongkap ka sakola ya keneh waktu. Kitu mah nya, cek Jang Samsu. Menit telepek nanya kanu jadi bapana. Abari seserian
Ari Aceng Bubun jeng Den Yaya mah ukuran ngadarengekeun we. Bari terus lalempang, pok Mang Bohim nyarita deui. Ya Ujang, pokona mah urang ulah nepi ka sakola kabeurangan. Kapan sok aya hukumanana? Ari murid teu bener teh. Nyaeta sok disetrap. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Si jago rangket. Mangga urang lajengkeun. Harita para mitra sadaya atuh. Mang Bohim tuluy nyarita deui. Oh, nya Ujang. Pokona mah nya urang teh ulah nepi ka sakola kabeurangan. Kaban sok aya hukumanana. Ari murid teu bener teh nya eta sok disetrap. Kumaha bae disetrap teh? Jang Samsu bangun hayang jelas. Ih, ari disetrap teh bising hidup tacanya homa nyaita. Urang bakal ditangtungkeun di kelas nu pangharepna. Sarta ku babaturan sararea pada nunyu bari di era-era. Nah, hidup teu nyaah ka diri. Lamun ka urang aya nu ngece jeung ngahina, pasti hidup bakal nyeri hate. Sanajan bapa oge bakal kabawa goreng atuh ku paguruna. Tangtu meureun di ieu disebut nage teu bisa ngawarah kanu jadi anakna. Tah ku hal ieu bapa ngabejaan ka sararea supaya ulah nepi kajadian sarupa kitu. Wah, siga mah nya barudak. Mang Bohim nanya kanu tiluan. Oh, tu Pak Bohim, aduh mah sararea bade diajar disiplin we da parantos dilatih ku mamajengan. Walon budak nu tilu para mitra patembalan. Atu ari lempang di barung jeung ngadongeng mah teu karasa. Sanyaho-nyaho soteh geus nepi ka buruan masjid. Aceng Bubun ngaku ka Mang Bohim jeung ka sararea supaya nyarimpang heula. Tapi teu daraekeun da pugu geus deukeut ka masing-masing imahna. Mang Bohim jeung Samsu langsung nuju kabeh lebah. Jadi sobat nu tiluan teh ayeuna mah papisa. Caturkeun poe isukna rebun-rebun kene. Den Yaya Samsu jeung Aceng Bubun sabada sarolat subuh. Terus darangdan ku pakean bersih jeung alanyar urut lebaran. Sirahna geus disalisiran palus-alus, disahedeng atawa golep buukna bising teu disebut budak kaset. Sanggeus silih sampeur bring we atuh. Ye tilu sobat teh bareng lalempang ngajug-jug sakola desa pakenjeng. Rek ngalaksanakeun diajar maca jeung nulis di eta sakola desa. Ye barudak nu tiluan teh sarakolana estuning garatol pisan. Langka absen atuh di masing-masing imahna garatol pisan ngapalkeunana. Naon-naon pangajaran nu geus diwulangkeun kunu jadi guruna. Atuh teu matak heran keur ieu murid-murid nu tiluan jadi palalinter keur mages aya da dasar pipinteureun turug-turug getol ngapalkeunana. Tangtu we jadi murid-murid tuladan lamun ku jaman ayeuna mah cenah murid teladan. Tapi waktu hari tamangan saukur dipiresep jeung dipikanyaah bae kunu jadi guruna. Ari buka penten sok pada bagiliran bae ye murid nu tiluan teh nya eta kahiji Den Yaya alias Den Supardi, kadua Jang Samsu, katilu Aceng Bubun. Bubuhan putrana mama ajengan atuh anger we nu jadi nomor hiji mah diborong ku barudak nu tiluan teh. Tapi nya eta atuh abong sipating manusa. Di samping loba disagege sagigireun loba nu dipikaresep
apunten. Disa-disa gigirin loba numi karesep. Tekurang-kurang numi kacece. Jeng mika geluh nyaita hiji budak salah saurang tinu jadi babaturanana. Nungaran si Mardun. Asana asal urang ganda soli. Eker mah bodoh. Turunan cadu ngapalkeun. Atuh ari datang tisakati sakola gawe resep koko jayan bae di walungan. Bari ngamanian muning. Anu angonan babaturanana. Adatna teu kaop kahulag ku babaturanana oge. Babari ngulit bawang. Malah sok terus nengel atawa nyabok ka tukang ngarangon muning teh. Dikeraskeun atuh di apunten. Dikeresakeun babaturan kabeh pada sieun, pada miris ku si Mardud teh para mitra. Pang-pang na macana bisa main pencasilat, warahan Mang Arnasim ti ganda solitea. Kitu deui waktu di sakola kabeneran dina hiji poe. Pak guru nuju masihan pangajaran basa Sunda. Anu kudu ditulis ku barudak pokna teh. Barudak coba tulis naon lemesna ini. Ye contona si Karim ini ti imah reka Bandung. Dayeuna kieu ye. Abdi titik-titik ka Bandung. Jeung pak guru titik-titik ka Bandung. Sok geura tarulis dina buku marane. Saha-saha nu bener ngeusianana bakal meunang hadiah balik pangheulana. Ari nu salah wayahna wae paling-paling disetrap atawa moal dibere peunteun. Sok atuh bok kadinya mimiti geura narulis. Pak guru miwarang ka muridna. Harita teh para mitra dina pangajaran basa Sunda. Kacaritakeun atuh Aceng Bubun den Yaya oge Supardi jeung Jang Samsu mah geus prak we nula narulis. Ngisian pertanyaan nu dilisankeun ku Pak Guru Cikem malah geus ampir beres narulisna. Tapi kumaha ari si Mardud? Gawena ngandoak lieuk we kagigir ka beulah kenca. Rek ka katuhu tungtungna mali ka tukang. Pok ngaharewos ka Den Yaya. Cikaden, kuring tulungan yeuh. Naon ari lemesna ini teh kuring mah podi. Den Yaya pok ngaharewos. Tingali atuh Dud, tu Pak Guru ningali ka urang. Keur kitu Pak Guru ningali heula kana erloji da geus tabuh hiji kurang 5 menit. Apok atuh naros? Saha nu geus beres ngeusian eusina geura init? Sok kana. Lamun geus beres eusina geura init. Ari nu geus ngaeusi mah harita ge para mitra sadaya. Terus ngajawab, "Abdi, abdi." Cek murid nu geus beres nulisna. Ari tema barudak nu can anggeus manulisna. Teu can parandos kana deui. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Sunda para mitra kapungkur ya diajar nanti
kumaha benerna cenah para mitra sadaya ngagunakeun basa Sunda. Unda pusukna sareng sajabina. Mangga para mitra kudu kumaha lemesna cenah para wargi keur sorangan atawa keur batur keur ieu gegedehen para wargi keur kakolot sareng sajabina benten-benten. Mangga urang teraskeun. Si Mardud ngahulang we mikirna. Mikiran naon nu kudu ditulis ku manehanana? Ah, terus saya manehna nulis. Jeung dinulisna teh tibalik para mitra sadaya. Dina bukuna teh nulisna teh mulih jawabanna teh. Nu pangheulana diparios Aceng Bubun. Teras dipiwarang kaluar balik pang payuna. Nomor 2 Den Yaya alias Supardi. Ari nomor 3 nyaeta Jang Samsu. Tapi aya nu salah atuh ngeusian ge terus we mulang. Di piwarang baralik ongko geus waktuna datos jam 1 langkung. Terus we pa guru mah marioske aja moalisen euci tiap-tiap murid. Ari nu bener ngeusianana terus di piwarang mulang. Nganu saralah disetrap heula. Di sinangomean heula eta tulisan kasup Mardud. Pikiran si Mardud manigeus ngarasa ngangres, ngenes cenah para mitra. Dumeh tadi nanyakeun ka Den Yaya teu dibejaan, lain ku eueul, tapi Den Yaya sieuneun kunu jadi guruna. Dina poe harita mah teu aya kajadian naon-naon. Tapi dina poe pagetona, si Mardud dina balikna ngaheulakeun maneh lumpat pangheulana. Da maksudna rek megat Den Yaya maksudna rek ditengel ku popongkol selong dina jajalaneun anu suni jeung lebah nu tiiseun pisan. Watesna seep. Rupina dewi kadewa heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta si jago rangket karangan Mang Otang dina bagian munggaran alias bagian kahiji. Insya Allah enjing urang teraskeun bagian kedua. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga permios.